lamun boga karat hoyong dibuang karat tuh iya. Lamun motor kapadu ka gores separaret mahalana nu ieu aya gores. Lamun motor hoyong bana hideung ieu pamitos nempel kitu ah digembrong sileur teh di naon sileur teh paiteun ba pait nah kapoban aya kapo gores aya 10.000 10.000 ta ieu 10.000 ta ieu salawe upami sapaket 50 sapaket. Ini boga herang aya mesin bersih gores beres ban hidup aya hasil dapat kinokna yang ngompak pake sapaket kada ieu paie ada atau si cilegaring upami hoyong merah mau pik siler upami hoyong herang iya mantep dia nah iya sesepuh iya sesepuh ini beda itu mana? Mana ini tuh ada pelan anu pilu mah jamur kaca mah upami bapak gaduh mobil iya hoyong awet wiper ulah boros supado serawasin ke luar kota ini ejik pada hidin jamur kaca hoyong boros nah iya dia iya contohnya diling naroskin kamu jamur iya mah semprotin di kaca mobil. Bong kacana nu ditis. Tah, upami hayang biasa. Kapir badas teh asa. Punten nya sakedap dipotong ge. Bade ngahideung aya kapas, ku kapas aya busa, ku busa. Acana teh aya busa, ku kapas. Acana teh aya kapas asal rata we kieu. Ge pamitos rata antosan teh 2 menit. Aya tos 2 menit. Ya rujuk bingung aya. Jangan sekali-kali menggunakan begini. Kelap kaca kadai ulang ngamunukir. Pilih ia mandi bumi, buka kaca mobil, ulang ngamunukir. Kaya kan katun, kami kan seher, kaos bekas. Kaya dia lap lebih kagari. Kaya upamitas gari.